Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fa shalla bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil qail kullun nasi yawmal qiyamati juyya'un illal anbiya'a wa ahlihim wa sha'ima rajabin wa sya'bana wa ramadana fa innahum subba'un la ju'alahum wa la 'atsha. Sadaqallahul azim. Langkung tipayun mangga urang sadaya manjatkeun puja kali puji ka Allah Rabbul Izzati. Shalawat wa salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad Al-Mukarramun, para kiai, para sepuh, pinesepuh, tokoh masyarakat saumumna, kiai nu haladir umi ieu. Urang daroakeun para kiai, para guru-guru urang sing para ranjang yuswa nu barakah. Aparatur pejabat pemerintah setempat bil khusus Bapak Kepala Desa beserta jajaran, Bapak Binamas anu alhamdulillah hadir. Urang daroakeun para pejabat-pejabat urang tinu handap dugi kana luhur sing karenging hidayah taufik ti Gusti Allah. Teristimewa para panitia penyelenggara acara Isra Mi'raj anu diprakarsai ku para pemuda yang didukung oleh orang tua. Mudah-mudahan pemuda sakampung ieu dijadikan ku Allah pemuda nu saleh. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Waktu geus jam 2 kurang 2 jam setengah. Bari hujan rincik-rincik. Sabener nama ieu teh lain wayah caramah, lain wayah ngaji. Wayah ngawelit, ping-ping wal bitis melit. Disimkuring insyaallah Yai, Palurah, para sepuh ala kadar be ngeusi acara ngaijabah undangan para panitia jeung masyarakat. Lamun urang ngomongkeun Isra Mi'raj pasti sangkut pautna jeung Kangjeng Nabi. Geuning jeung Kangjeng Nabi lantaran teu aya deui nabi nu di Isra jeung di Mi'rajkeun ku Allah angin junjunan alam. Maka saat ieu masyarakat kampung naon ieu? Kampung Bongbong kadulang dong ngayakeun acara peringatan Isra Mi'raj. Tasakur intina ka Allah, hiji tasakur ka Kangjeng Rasul. Allah geus nyiptakeun Kangjeng Rasul, alhamdulillah urang dijadikeun umat Kangjeng Rasul. Nu kadua tasakur bulan Rajab, bulan anu dimuliakeun ku Allah. Sehingga cek Kangjeng Nabi, man shoma yauman min Rajabin yabtaghi fihi wajhallah dakhalal jannah. Saha jalma anu puasa sapoe we teu kudu loba-loba palurah. Palurahna mana ieu? Teu kudu loba palurah sapoe we. Tujuanana ngagungkeun bulan Rajab. Teu aya deui tujuanna teh. Ngagungkeun bulan dakhalal jannah. Eta jalma bakal diasupkeun ku Allah ka surga ma'al faizin serta jalma anu bararaja. Maka sungguh bahagia jalma anu puasa di bulan Rajab. Bahkan aya katerangan saha jalma puasa tanggal 1 Rajab sampai tanggal 27 Rajab maka sarua jeung puasa 60 bulanan. Untung tah henteu.
ulah ngomong untung jatuh puasa ya untung kumaha kusabab sakitu bapak ibu jamaah sadaya hujan ya teh hujan nama leutik baturna lobanya moga-moga ya hujan dipindahkan ke mana baik amin ya rabbal tukang son gedekeun son sistemna kudu hujan nih jadi garenge lupa nutarorek konsolna Rasul ngagaduhan ibuna Sayyidatuna Aminah gaduh ramana Sayyid Abdullah begitu Rasul dikandung kenging sabaraha sih ramana maut Sayyid Abdullah maut akhirna Rasul begitu lahir ke alam dunia pas tegaduh rama berarti Rasul yatim Rasul diurus kudu jadi ibuna telami para hadirin wal hadirat ibuna ge maut begitu maut ibuna para hadirin akhirnya Rasul diurus oleh kakeknya siapa Sayyidina Abdul Muthalib orang kafir Quraisy yeun ka Sayyidina Abdul Muthalib naon sababna sebab Sayyidina Abdul Muthalib ialah salah satu keturunan Adnan. Adnan ialah orang yang membangun Darun Nadwa. Naon Darun Nadwa? Darun Nadwa adalah tempat permusyawaratan orang-orang Quraisy. Maka yang membangun bangunan besar Darun Nadwa ialah Adnan. Maka orang Quraisy tawaniheun ka Sayyidina Abdul Muthalib. Pupus Sayyidina Abdul Muthalib Rasul diurus kudu jadi pamana Sayyidina Abi Thalib bapana Sayyidina Ali radhiyallahu an orang Quraisy sarua sieun keneh kasaha ka Abi Thalib sebab Abi Thalib sami turunan Adnan sieun orang Quraisy pala hadirin sehingga lamun dengar gahala Nabi digetak ku Abi Thalib ngadenge ngaran Abi Thalib sawan orang Quraisy ketika pada waktu itu maut Sayyidina Abi Thalib kakarak orang Quraisy ngagibregeun jangjang cek orang Quraisy dak kuarima Muhammad geus teu boga nu ngabela Abi Thalib Abdul Muthalib paeh kitu panjelema nu hewa mah doang ibu-ibu hewa kata tangga pasti nyerengid ngomong lagi nyengsol bibirna ge pan gitu jelema mah asal hatena teu beres anggota jasadna moal bener sok be urang keur kesel ka jelema mun teu metot bibirnya tang burak dia potalangap eta hatena geus teu beres para hadirin maka para jamaah sadayana cek orang Quraisy urang kuarima bebas Masya Allah kakarak menang sababaraha bulan Abi Thalib maut disambung kudu jadi istrina tercinta Sayyidatuna Khadijatul Kubra istri Rasulullah tercinta maut sanu tersedih atuh indung eueuh bapak eueuh aki anu ngurusan eueuh paman nu ngabela maut bahkan istri tercinta Sayyidatuna Khadijatul Kubra pun meninggal dunia satu nu sedih atuh Bu sahebat-hebat lalaki boga anak 13 paeh pamajikan anak atuh Allah moal bisa ngurus tapi deuleu sabalikna lamun salakina nu maot pamajikanna hirup keneh boga anak 17 ku ibu-ibu maka urus bener Bu nu bener cenah kiai cek bapak-bapak bener mana buktina ari eta anak kotok aya wa kotok jago lurah diturut-tutur ku anakna jalurah kemol bakuk urusan anak bener tante ya ulah kita hayang nyorang kieu cek pamajikan bi tungguan cenah barudak ayo umi ka mana pandulur hajatan pirabu teu milu babantu oh cek ulah kebel-kebel can gelempang kunaon eta pala hadirinul hadirat eta anak kula kiai nu hiji jendol lotong nu hiji deui abe hayang emam oh aing geudeut amat ti hulu
nuji deui hayang abi hayang nisang nu itu nuji deui abi hayang dot lumpat deui kula langsung disedukeun cek anak kula abi dotna mau tali atuh mun da teu kukumbah ieu mata ieu lalaki ulah sok-sok dong sama ibu-ibu. Iya, ibu-ibu atuh harus disayangi, jangan disakiti, jangan digalaki, sayangi dong. Kita ini bijil dari mana? Nggak ada cerita orang bijil dari Batang Kalapa. Sanajan polisi gagah, sanajan kiai hebat, sanajan lurah jabatan lurah. Bijil mati beteng indung rah. Cek ibu-ibu cocok kiai. Terus kiai kadang takut jadi bapak dia. Tenang, kadang dibebek deh kuing pa ibu-ibu tenang. Terus ya. Rabbana Karim. Ya Allah coba bae tadi tinggalkan ku pamajikan langsa. Ya, ditinggalkan ku ibu. Rama kuring aya keneh, umurna 83 tahun. Ibu kuring tos teu aya. Satahun kamari. Ya Allah, urang ngabubungah ke kiai di payunan batur be. Ketika orang di kamar mah sampai istri kuring sampai 40 poe kuring nangis nak ditinggalkan ibu. Rabbana Karim, abah kuring sarua. Lengah iya itu dibungah-bungahkan. Beda kudu jadi indung mah. Masya Allah, bener tuh. Tapi lamun indung ditinggalkan ku salaki sok kuat. Betul apa tidak? Iyalah kehebatan awewe. Masya Allah. Mata ibu babari jasa ke surga. Amin. Ngan sabalik dah ka neraka ge babari deui. Bahkan ketika Rasulullah Isra Mi'raj ningali ka neraka, ningali ka surga, ditinggalikeun ku Gusti Allah para hadirin. Barang di deuleu ka neraka, bo nu ngeusi neraka lolobana ibu. Barang di deuleu ka surga lalaki ge eueuh hiji jajan. Ka mana horeng pangandapna rah teu kadeuleu ku ibu-ibu. Pamajikan asup ka neraka didikan nu jadi salak atuh jaet. Para hadirin. Kumaha akhirna? Atuh heueuh pan urang bae sok nalalangsa. Deuleu pan aki-aki ditinggalkeun pamajikanana. Cek aki cek anakna, bah ulah ngalamun bae jeung bah jam mah hirup deui moal. Abah mending jalan-jalan yuk lalieur aing mah. Abah mending hayang ka mana? Abah mah apa hayang beli mobil lalieur jang naon. Mending abah dahar yuk ka Padang, jauh amat ya nyatu ka Padang, ngebuadeg di menes ge. Atuh abah mending abah yang apel teu neurak aing mah. Jeruk hajem. Abah hayang kawin deui, hayang. Kawinkeun. Ulah diulah-ulah eta ku anak. Jaku maneh mah anak moal bisa ngurusan 24 jam doang pamajikan. Ulah sok betul-betul kawinkeun bapak dia. Betul-betul be. Ieu mah kana ge, hayu geus abah kawin deui. Kudu inget ka mak, guna mun kawin deui. Anak dusun nu kitu mah. Maaf disim kuring. Ketika ibu maot 10 poe beres 7na, akankeun abah kula. Kukula diakankeun. Kiai kejam lain kejam, urang teu bisa bakti ka kolot. Sebab aya kalakuan lalaki teu bisa dilayanan ku anak. Saminggu kuring ngarencangan sepuh, sare jeung sepuh, asal kamar mandi cukup tos haji di dieu bae. Teu bisa. Ieu mah hayu abah kawin deui. Main ancam bae ta anak. Kumaneh ngurusan teu begug. Kawin deui teu meunang eta nu kitu nyiksa kolot, jurig. Cek bapak-bapak cocok kiai. Nah, tenang Pak, dibebek wae mereka ibu-ibu. Masya Allah. Rasulullah mohon tenang baik. Saya ceritakan Isra Mi'raj. Iya, saya ceritakan iya teh. Aya kaitan jeung Isra Mi'raj sangat erat. Begitu Rasul para hadirin ngalamun. Akhirnya tahun eta disebut tahun Umul Hazn.
tahun kedukaan, amal hazan, tahun kesedihan, tahun kedukaan. Rasul ditinggal bapak, ditinggal ibu, ditinggal kakek, ditinggal paman, ditinggal istri tercinta. Kemana hendak mengadu Rasulullah? Akhirnya dibaikot oleh kafir Mekah. Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan. Muhammad baikot, gak boleh jual beli dengan sahabat Muhammad. Udah ngobrol jeng sahabat Muhammad, kejar Muhammad dakwah terus, bila perlu bunuh Muhammad. Itulah perjuangan Islam. Rasulullah sampai nek di paehan. Ieu mah santri istiqomah kimuti kakarakeun di hewan kumitoha laju pundung. Ulah jadi kiai mang mending eureun me macul di sawah kunaon. Atuh kecil kene. Karak di hewan kumitoha atuh samudeut teuing jauh mah rumah tangga lain jeung mitoha jeung anakna. Ari eta cenah mitoha cenah hewa ka urang pugu-pugu anggap bae taraje. Anggap bae eta mah naon ngaranna surubuk. Surubuk telok bagus tai bedul tai kebo. Hitung-hitung pecut teh kawat urang. Setiap hidup pasti memerlukan pengorbanan. Setiap hidup itu perjuangan. Setiap perjuangan memerlukan pengorbanan. Barang siapa orang yang mau hidup tidak mau berjuang, tidak mau berkorban. Apa kata almarhum Bung Karno waktu diwawancarai oleh sang wartawati cantik dari Amerika, Cindy Adam? Beliau mengatakan, hidup adalah perjuangan. Setiap perjuangan memerlukan pengorbanan. Setiap pengorbanan pasti banyak rintangan. Barang siapa orang yang mau hidup tidak mau berjuang tidak mau mengeluarkan pengorbanan, silahkan Anda tidur di bawah pohon Kamboja. Modar be keur leutik polisi ulah hirup. Bener teh Pak? Mengandung resiko. Jelema hayang naik kelas, embung diuji atau mau naik. Dia kelas apa? Sekolah kelas hiji. Nanti mau naik, mau hal cenah mah. Udah gitu, buku ujian yang itu bisa. Oh, saya tahu nak didinya baik berarti. Nak mendok baik di kelas hiji. Ayo hiji deui mah, udah dia sekolah, muyang aing mah cenah teu naik. Terus, udah dia kitu dia teu naik. Atuh eta aing diuji. Ayo dengan ujian, atuh ujian. Laju naik batur dia, atuh naik. Aing mah hayang naik, tapi belum diuji. Aingnya menhayang, aingnya kola embuk. Terberes. Malah itu Rasulullah diuji. Akhirnya Rasulullah berpendapat punya inisiatif. Di Mekah di baikot menang dakwah, kejar Muhammad, paehan. Sekafir kur. Jeung Abu Lahab jeung batuna Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Gosok segala tamarah. Abu-abu. Akhirnya kumaha hadirin? Rasul punya inisiatif. Aya kitu mah cek Rasul kula endek berangkat ka Taif sebab di Taif loba dulur sugan aya nu ngabela. Berangkat akhirnya Rasul ka Taif. Di ditu aya nami sukuna Bani Thaqif. Kampung nak Taif, sukuna Bani Thaqif. Awas ulah salah denge balik ke dia. Cugan kieu engke cenah ari Rasul ka mana lempangna ka sakit. Aing ngaran sukuna Taif. Rasul berangkat ke ngaran qabilahna Bani Thaqif. Berangkat Rasul ditemani oleh seorang sahabat anu namina Zaid bin Harithah. Siapa Zaid bin Harithah? Sahabat Rasulullah dan sekaligus anak angkat Rasulullah. Dan Zaid bin Harithah ialah satu-satunya sahabat yang ada namanya dalam Al-Quran. Sahabat nusajen mah aya ge kieu nusajen mah idhuma fil ghar. Huma rujuna kana Rasul jeung Abu Bakar waktu di Jabal Sur. Masya Allah. Tapi nama Zaid ada dalam Al-Quran. Falamma qada Zaidun minha wa qarang zawwajnakaha. Tahu kiai urang sok ngomong mun kawinkeun zawwajtuka. Eta nyokot ayat dalilna tina falamma qada Zaidun minha wa qarang zawwajnakaha. Lamun kiai urang kawinkeun ankah tuka
Nyokot ayat nanti mana? Fankihu ma qabalakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Ayatnya di mana ta pelajaran? Di pasantren. Di mana cenah? Mantak anak teteh bagi, boga anak 12, nu 2 tah mondok, nu 10 tanyangan dunia. Engke teteh modar aya nu ngajikeun, aya nu ngazarahan, aya nu ngahadorotan. Lain ditahan kabeh kudu jelema mararondok kita jadi kiai henteu. Ieu salat kewajiban kabehan. Maka ilmu salatna kudu nyaho. Sebab aya kalimat kieu. Man shalla jahilan bikayfiyatiha lam tasihha salatuhu. Saha jalma anu salatna bodoh, hartina teu nyaho syarat rukun salat. Kumaha eta? Lam tasihha salatuhu. Teu sah salatna. Mantak neangan ilmu salat wajib. Kunaon wajibna? Aya kalimat lam tasihha. Nah, melototan kula. Mata ngaji seminggu sekali. Doang ieu pabina mas di Pak Polisi. Moga-moga panjang umur, Pak. Masya Allah, Bapak sambutan terus, hadir terus. Moga-moga Pak Polisi panjang umur. Kebugang ke jadi Kapolri kan itu. Mantep pasangan nama Bapak Peri. Kapolri kita Pak Peri. Wah, panira. Iya mah kakaknya Polda keneh mah, polisi dapur memang. Moga-moga sadayana pejabat urang diparingan kekuatan lahir batin ku Allah. Moga-moga Indonesia jadi baldatun thayyibah amin. Ya Rabbal. Terus. Masya Allah, Rasul berangkat ke Taif di Mekah ke Taif itu Pak 120 kilo kurang lebih. Kamari kuring ke Taif nembe umroh sasasi berangkat ke Taif para hadirin wal hadirat. Masya Allah, Rasul berjalan kaki, teu naik onta, teu naik keledai, teu naik kuda. Kenapa? Sebab lamun Rasul naik onta, naik keledai diuber ku kafir Mekah, pasti dipaehan. Ari ieu makan lempang suku bisa nyumput, bisa ke mana, dikawal tetap Rasul maku malak Jibril. Berangkat begitu Rasul berharap muga-muga dulur di Taif ngabela, jadi Mekah mah eueuh anu ngabel, bahkan dibaikot kabeh Rasulullah. Temenang jual beli, temenang dakwah, temenang ngisi masjid, dilarang ku kafir Mekah. Rabbana Karim, Rabbana Karim. Masya Allah, akhirnya berangkat ke Taif. Barang datang ke Taif, ternyata orang Taif tidak menyambut Rasul Tola'al Badru alaina, tidak menyambut Rasul marhaban ya Nurul Ain, marhaban ya Jaddal Husain. Rasul bukannya disambut, Rasul malah disambit. Rasul dibaledogan ku Taif, ku tulang korma, ku batu, ku kayu, sehingga Rasul berlumuran darah. Bisa bayangkan ku ibu jeung ku bapak, jelema dua dikepung ku salembur, bari dibaledog ku batu, dibaledog ku tulang korma, sehingga menurut satu kaul gigi Rasul pun patah, saudara. Rabbana Karim. Iyalah Islam, iyalah perjuangan. Rasul ngabela terus-terusan. Akhirnya Rasul berlumuran darah, memar sirah Rasul, ditimpuk ku tulang korma, bu, ditimpuk ku batu. Rasul langsung lompat. Rasul nyumput di hiji bukit, bari ngalamun Rasul jeung Sayyidina Zaid bin Harithah. Masya Allah, iya na pandanganna dikieun teh kana batu. Tah, iya teh Rasul sikutna dikieun kana batu. Siku bahasa Arabna ku eta maknana siku. Maka setelah itu dibangun masjid untuk buka sejarah ketika Rasul duduk di Taif, dikejar oleh orang-orang Taif. Matak di Taif lamun ke bapak ka Mekah umroh jeung ibu, moga-moga kanasibkeun amin. Berangkat ke Taif ada masjid cuma lebarna 3 meter kali 3 meter, hanya untuk sejarah hungkul. Teu bisa salat karena lamun salat pasti macet, papa gelek, ditutup ngahaja ku orang-orang Saudi lantaran lamun salat didinya bilih ngabadaratkeun. Masya Allah, sambil Rasul ngalamun
ngalamun kieu Rasul ngadoa ka Allah, ilaika ashku du'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'alan nas anta rabbul mustad'afin. Ya Allah, cek Rasulullah, Gusti abdi ka anjeun wungkul ngadu, lemah abdi teh, abdi ka anjeun wungkul lemah teu tiasa nanaon, wa qillata hilati, lemah atas tidak berdaya diri kaula, wa hawani 'alan nas, lemah tina hinaan manusia, anta rabbul mustad'afin, engkaulah Tuhan satu-satunya yang bisa dipinta tolong untuk orang-orang dhaif. Ngalamun Rasulullah, Rabbana Karim, ya Allah. Malah hadirin, apa pelajaran di dicokot ke urang? Rasul berharap tadina sugan dulur karunyaan, cokot pelajaran dia, bergantung ulah sok aja lemah ka Gusti Allah, hendak minta mah engke Allah ngutus jelema. Ketika kita bergantung kepada seseorang, ketika tidak sukses, tidak hasil, tunggu Anda kekecewaannya. Kurang boga tujuan, lamun pejabat rek nyalon, hadirin, enggak sebe meminta ka Allah, Gusti mun bahan pimaslahatan di abdi jadi pejabat mangga jadikeun, teu bahan maslahat mah ulah Gusti jangan nyiksa awak abdi, ngapa pedulian abdi jaga di akhirat Gusti. Ketika orang digerakkan, ketika orang meminta ke Allah, bergantung ke Gusti Allah, para hadirin, menang jeung henteu moal aya kecewa. Betul apa tidak? Kahartin teu. Pelajaran sokot. Rasul tadi bergantung ke manusia. Tidinya Rasul ge nyarios, ulah bergantung ka jelema. Rasul langsung ke Allah, ilaika ashku du'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'alan nas anta rabbul mustad'afin. Urangnya gitu bu, ya tetehnya salaki usaha ulah bergantung ke salaki. Gusti meminta jembarkan rezeki salaki abdi, jembarkan rezeki abdi jeung putra putri abdi. Engke ge digerakeun ku Allah, salaki teteh usahana rame, salaki teteh usahana siringan meunangan duit. Ngan syaratna ulah diomongkeun ku teteh. Iya, masuk diomong-omongkeun salaki munasabah salaki teteh sial bae gawena. Lantaran diomongkeun bae ku pamaji. Enggak sih bu. Euy bu euy. Matak salaki menang duit sakumaha bae syukuran ka Allah. Salaki gawena tukang kenek bas. Tukangna 150.000, salaki urang kenekna tukang ngaduk, upahna 100.000. Syukuran ka Allah. Nuhun Gusti Pak. Ya Allah, abdi syukur ka Bapak, syukur ka Allah. Syariat Bapak, hakikat ti Gusti Allah. Bapak sakimah alhamdulillah ya Allah dibengkung dan tonggong ngabelaan mamah jeung anak-anak. Ya Allah sapoe 100.000 sakiki Bapak mah syukuran ka Bapak, masya Allah. Nu penting mah Bapak tiap penting balik aya di imah, mama mah seger. Mun digigireun Bapak, masya Allah, geus mama mah syukur bae ka Gusti Allah. Sanajan imah urang hanya 2 kamar, anak wari 18 wari keureuneun deui bu. Wah sina leutik imah eta Kak. Nah sebabna unggal poe papanggih bae pan cos deui lah geudang. Jios deui reuneuh deui. Wah sina imah leutik eta rah eta. Coba lamun gede pan kukuluntingan gobak deui eta. Alhamdulillah seureun mah bahaji. Alhamdulillah. Enggak syukuran bae teteh. Sakieu mah masyaallah urang bedahar teu menta anak jajan kacumpon. Ih, atunya jak kore bangeunaan. Budak leutik kore mah teu hayangan kerupuk, teu hayangan permen, hayangna lato-lato. Ngegeriung cari aing we subuh. Ka anak-anak kula jeung Pak. Budak hees teu nanyakeun kolotar ah. Subala mah. Mama, Bapak, atuh apa budak kore mah? Lato-lato dede. Laju pan pamajikan kula cenah bisa kalian jak puyeng ieu ku anak meuning keneh cenah meuli jeung umi lato-lato. Ih pada umi mah geus boga lota-lota. Lain ieu mah lota-lota jam 3 peuting khususna mah. Lamun suarana lato-lota mah tok tak yang palain deui eta mah lota-lota teh mah saurang kitu. Khusus jam 3 peuting teh jam 2 ka ditu. Lah ieu kadang jaga doang. Asal balik tidak main lota-lota ya itu malam Jumat asal apa peri pipiluan
Masya Allah. Malah hadirin terus ya, apa pelajaran dari sini kita ambil? Nah, udah dicanda kurang tidak pelajaran ya. Ulah bergantung kajal, ulah bergantung kamah lu kuduna ka Gusti, intan surullah yan surukum. Urang teh ya bu salaki ngesyukuran baik mantak paling ngeunaheun mah jalma tukang syukur ka Allah ngeunaheun. Jadi jalma tukang syukur mah ibu buka salaki tadi usaha kitu alhamdulillah pak tenang baik saking mama mah senang ridho ikhlas dunia akhirat mama mah. Kuat nyebrot dulu nyebut kho lagi alhamdulillah masyaallah aya teh cenah bapak hideung geus teuing pak dodol garut ge hideung legit pak. Masya Allah matak mama syukur baik alhamdulillah Gusti adi manohon boga salat di hideung malah Gusti angel ka blok kamari bagi letak 16 2 cm atuh teu kanyahoan ya Allah eta sugan kulit teh horeng letak ya Allah ku hideung salaki abdi ya Allah alhamdulillah wios Gusti wasilah salaki abdi hideung kamari ge ngariung kagonggong kadulanggong masal nyokot berkat 12 teu kanyahoan ya Allah jah hideung ieu laju eta salaki abdi heuh mamantos maneh ya Allah nya kulit hideung make baju beureum doang kulit sake enggak syukuran bae ka Allah enggak nah euy syukuran bae nya syukuran Mbak laju urang boga pamajikan ya bapak-bapak cerewet atuh syukur bae ka Allah nuhun Gusti abdi maka beneran meureun nya jodoh ti Gusti boga pamajikan cerewet ngeunaheun Gusti cerewet beuteung kudu beli radio. Laju alhamdulillah ku cerewet-cerewet pamajikan kotok eta betahun di imah. Mantap cirikeun lamun imah na utai kotokan cerewet teh boga imah. Atuh kotok jeung teu betahun beuh teu kawawa jeung kotok gariung cenah. Kotok teh gariungan. Sabab ari ibu-ibu cerewet geus di pabrikna. Dalam ilmu kesehatan, Pak Polisi, dalam ilmu kedokteran perempuan butuh bicara sehari semalam itu 20.000 kata. Mohon maaf, mata kemana nama lamun eta eureuna ngomong molor doang. Mata lamun teu kabudakeun 2000 kata deui engke lebah gundam, sajam setengah gundamna ge. Ye. Begitu lamun lalaki paling cerewet itu 6.000 kata. Itu paling cerewet. Kecuali orang yang mempunyai murid. Artinya menerangkan sesuatu. Itu mah lain lagi. Keperluan teman. Contoh guru SD ngajar, guru SMP ngajar. Lalaki contoh atau kiai ngajar ka muridna lain cerewet tamah da tamah kepentingan ari bikang mah loba nganggur dulu ge lamun geus nawar ka pasar encan gepeng mah padagang can eureun ditawar terus aing mah teu kaharti ja ih beneran mata aing mah teu hayang eta balanja jeung pamajikan izin jak ulama contoh ya lalaki mah ya kiai urang mah lah hayang dahar jeung daging kotok barang neuleuh di pasar aduh aing teu kawawa ieu anak di imah 2 jeung pamajikan 3-an urang saurang berarti 4 teh sabaraha duit daging kotok sakedeutna 20.000 Pak bungkus 4 hayang dahar jeung daging beres lalaki teu loba ngomong ditawar menang teh 15.000 atuh ulah palah aduh geus bungkus bae moal maksa jajal ibu-ibu mang saurang duit daging kotok sakedeutna 20.000 beli mahal 20.000 tilu beren siapa dagang atuh teteh we nu dagang sakalian kunaon eta ibu-ibu ding atuh kali mati lok loba omong lalaki naon tujuanana hayang dahar jeung daging kotok ulah ribet-ribet daripada aing kudu masjid kotok kudu ngepung kotok nyambutan buluna atuh angel irah babadogna nyatu daerah lalaki mah jenius akalna bu matak sagagagagan awewe moal mahi kalalaki akalna 9 cenah lah kiai salaki kula mah keuyeng ulah lalaki keuyengna nya hoge keur boga anak 7 bejeng tetangga lembur ai jaga abah pugunu keuyeng nu bahaya ge doang tai palit jeger dekat tabrak ajur daripada nu ungkak inggik benang kokoprakna doang oleh penuh keuyeng mata ibu kudu curiga kasus laki keuyeng tak kumaneh keuyeng bae nanapianan teh naon ih geger bade maneh boga anak 4 nah kumaha cenah bae eta mari keuyeng bener teh bener oh surian bae ya Bu ya
akhirna para hadirin Rasulullah keur ngalamun kitu torojol malakul jabal. Malak malaikat, jabal gunung berarti malaikat penunggu gunung. Di alam dunia kabeh aya malaikatan. Di leuweung na tatangkalan, na awak urang, na mata aya malaikatan. Dina alis aya malaikatan, dina irung aya malaikatan, dina ceuli kabeh aya malaikatan. Dina janggot aya malaikatan. Mantap lamun ngalaudu ulah sok dikusut ku irah, ulah ku anduk. Satetes cai wudu nempel kana janggot aya janggotan atau kana kumis, maka dijieun ku Allah 10 malaikat. Mantap aku mau anu janggot ka dieu mah. Mantap anu janggot loba mah ka dieu mun salah udah kecelakapan bae berat moal malaikat kan. Mun aya 1000 janggot, 10.000 malaikat eta. Ada sok kieuan bae mah eta gede began. Berat nikul mau malaikat. Serian baik Pak Peri ada menjadah doang. Bagus aya janggotan. Gua lagi keur teu diingu bae. Ai keur diingu mah gua lagi osok. Terus kumaha eta cek malakul jabal, wahai Muhammad, gara tunjuk ku anjeun ieu gunung di Mekah nu panggedena jeung pangluhurna. Kulantaran orang Taib geus nganyerikeun ka anjeun, kami teu senang cek malaikat. Tunjuk gunung mana? Bakal dihancurkan ku kami masyarakat Taif, bakal dibalikan bumina, bakal dihancurkan ku kami. Masya Allah, andai kata kedudukan harita, andai kata misalkan urang keur dinyeri ku batur, aya nu ngabela malaikat, kumaha coba lurah? Langsung bae tunjuk gunung nanu mana? Pasti lurah ngomong, hiji gunung Kelud, 2 gunung Semeru. Lanjut kumaha cenah rah ajurkeun ring sekon. Beakeun ulah disasakeun. Pasti urang makos kitu. Apa Rasulullah? Ya Muhammad cek malaikat. Tunjuk gunung mana? Nu panggedena jeung pangluhurna di Mekah. Ku kami rek dihancurkeun. Rasul nyarios kalah ngadoa ka Allah. Asallahu ayyakhruja min aslabihim man ya'budullaha wala yusyrika bihi syai'a. Ya Allah cek Rasulullah ulah malaikat, asallahu ayyakhruja min aslabihim, muga-muga Gusti Allah ngaluarkeun tina iga wekasan orang-orang Taif man ya'budullaha, anak incu maranehanana supaya nyembah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, jadi manusia nu nyembah ka Allah, wala yusyrika bihi syai'a, jeung teu musyrik ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Rabbana karim, ku pohara ikang jeung Rasul. Ya Allah Rabbana karim. Ieu apa dia? Para hadirin wal hadirat, asallahu ayyakhruja min aslabihim man ya'budullah. Moga-moga Gusti Allah ngaluarkeun ti orang-orang Taif man ya'budullah, anak incu turunan orang-orang Taif sing jadi jalma anu nyembah ka Allah. Alhamdulillah doa Rasul diijabah, Taif 100% muslim. Alhamdulillah. Ya Allah, keur ngalamun Rasul torojol malakul ardi. Malak malaikat, ardi bumi, malaikat penunggu bumi. Cek malaikat penunggu bumi, Muhammad, apabila darah engkau netes di bumi, maka tidak bisa ampun. Orang Taif jeung kampungna bakal dihancurkeun ku kami. Cek malaikat penunggu bumi. Eta Rasul ngabelaan umat, padahal itu umat kafir. Ya Allah Rabbana karim, Rasul langsung nutupan darah ku sorban, ku baju lantaran darah takut netes ke bumi. Akhirna darah Rasul netes keterumpah ke sendal. Ya Allah, almun andai kata harita darah Rasul netes ke bumi, orang Taif tidak akan selamat. Apa Rasul mengatakan? Beliau berdoa, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, tunjukkanlah hidayah, berikanlah hidayah kepada kaum-kaumku, kata Rasulullah, fa innahum la ya'lamun, sebab mereka aranjeuna hewa ka abdi
malangan ka abdi, benci ka abdi, la ya'lamun, sebab aranjeunna teu nyaho bahwa kaula ieu utusan Allah Subhanahu. Tah iya lebah dia naon nu cokot pelajaran ti dieu dengekan bapak-bapak ibu-ibu, sanajan batur hewa 1000 hewa ka urang ulah didoakeun teu benar, doakeun mah bagus ba. Iya mah bapak-bapak peleye benencak tai kuat digusur 10 meter bangsa tai jurig tai setan poe katanya jepedek baju gelap dinu modal di dieu eta ulah kitu. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Apa artinya bapak-bapak ibu-ibu? Kesimpulan daripada kisah tersebut, dongeng ieu candak hikmahna pelajaranana, sanajan batur hewangeun sabodo amat ulah didoakeun teu bener, doakeun mah bener ba ngan hese kitu teh. Potongan beungeut kieu mah. Allah, aya jelema hewa ka urang. Geus kitu eta jelema nu hewa ka urang potong sukuna. Cek tatangana odah. Anu cenah dia Ipo. Cenah si Icot teh pan hewalin ka dia. Heeh. Punten ieu mah contoh ieu nya. Kuari labuh si eta ka di motor, ragat potong sukuna, roros dia. Pacuh dia kawalat ti aing. Hebat amat jelema geus ngawalatkeun. Tuh akhlak Rasulullah. Ternyata dakwah para hadirin aya kudu kulayinul qalbi, layinul kalam, dengan akhlak yang bagus, dengan akhlak yang baik, batur akhirna ari sini. Bener? Laras gitu? Masya Allah. Kumaha akhirna? Rasul keur ngalamun. Digerakkan ku Allah hati orang Taif. Di Taif aya hiji jalma anu beunghar yang punya kebun korma dan anggur. Saha ngaranna? Rubai'ah. Rubai'ah boga anak Atabah. Boga anak lalaki 2, hiji Atabah, 2 poho deui kula. Atuh wae poho mah poho bae. Aya na tulisan mah. Na kitab lain zaman atuh lain zaman kumaha jeung mah tolol deui hirup ieu. Apa itu mau Rasul ngana tulisan ayat Atabah itu anak laki-laki Rubai'ah. Cek dia deui mah Utbah. Barang geus kitu cek Atabah boga bujang ngaranna Adas ain dal sa sin Adas. Cek Atabah kieu Adas mohon juragan mencek orang teh mah deuleu Muhammad karunya tuh di Baledogan dikepung ku orang Taif bikeun anggur jeung korma ka Muhammad berangkat Adas dipasikeun eta korma sareng anggur ka Kangjeng begitu dipasikeun ku Adas ka Rasulullah dicandak korma ku Rasulullah bade dituang ku Rasul ngucapkeun bismillahirrahmanirrahim. Adas kaget. Min aina anta? Ya rajul. Wahai man, cek urang teh mah. Anjeun nu ti mana? Oh. Kitu kunaon? Kula ti Mekah. Oh, ti Mekah. Salami Muhammad. Kunaon kitu cek Rasulullah. Lam yakul hadhil kalimah ahlu hadhil qaryah. Cek Adas ieu kalimat nu diucapkeun tadi ku anjeun ieu ahli kampung can pernah ngucapkeun kalimat nu tadi. Masya Allah. Can ngadenge cek Adas kula ieu ahli kampung ngomongkeun ngucapkeun neuk barang dahar bismillahirrahmanirrahim. Ari kitu anjeun saha? Kaula Muhammad cek Rasulullah. Orang mana? Orang Mekah. Langsung dirangkul ku Adas, dikecup keningnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cek Rasulullah, ari anjeun saha ngaran? Kaula Adas. Orang mana anjeun? Orang Ninawi. Di mana Ninawi? Di negara Irak. Cek Rasulullah, berarti anjeun orang kampung Nabi Yunus bin Matta. Kaget Adas pala hadirin. Cek Adas, anjeun terang karena Yunus bin Matta
Apa kata Rasul? Yunus bin Mata saudara kaula. Yunus nabi cak Rasulullah, kaula ge nabi akhir zaman. Langsung gabung dicium ku adas dirangkul Rasulullah harita keneh asyhadu alla ilaha wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ternyata adas orang Irak, orang Ninawi, kampungna Nabiullah Yunus bin Mata. Ketika kula ke Baghdad, zarah kan makom Nabi Yunus, cakat Nabiullah astagfirullah, zakat Nabiullah hiji tanah sanes etanya Nabiullah Saleh. Masya Allah. Begitu hadirin wal hadirat, eta adas kaget lain papatah, adas di lembur. Nah adas orang Yahudi sok ngaji kitab Injil, Injilna asli. Cek bapana jeung kiaina adas muka di akhir zaman. Nah kitab Injil diceritakan ada nabi akhir zaman wa huwa ismuhu Muhammad asluhu min Makkah. Engke di akhir zaman bakal aya nabi akhir zaman ngaranna Muhammad, bahkan anjeun mah bakal panggih jeung ieu Muhammad. Ada san mikir manehna di Irak sedangkan Muhammad ayana di Mekah, kumaha rek panggihna? Ternyata udah dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Adas gawe ka Taif di Atabah jadi bujang, tukang ngaladang, tukang ngajaga kebun korma jeung kebun anggur. Rasul lagi berangkat ke Taif, maka pertemuan adas dengan Rasul untuk mengenang sejarah adas dan Rasul. Maka di Taif dibangun Masjid Sayyidina Adas. Lebarna genep kali genep, teu bisa sholat, dikurung keneh bae. Masya Allah. Bisa diperhatikan anu boga kebun korma Atabah, paladirin bujangna adas nu ditangatekeun korma saha? Bujang apa dudungan? Bujang. Tapi yang untung dudungan apa bujang? Bujang ketemu dengan Rasul. Mantap urangnya lamun gawe kadunungan mahabah ka kiai dititah naon bae kudu daek. Contoh ayeuna urang dititah ku guru ku saha bae ka pasar meuli lauk asin nya ka ditu daek bae lumayan pan komo pelayan lamun jahe. Apaan nih panu jeung jahe? Padahal nu ditah mah di imahna bae. Urang panu untung tuh susurian perimat. Mantap peri lamun ditah komandan siap dan begitu. Masya Allah. Nah lebadi akhirna Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam 10 hari di Taif. Begitu Rasul langsung berangkat, tidak berhasil Rasul sugante pengharapan dulur rekarunya horeng dulur harewa manta kiai istiqomah ketika di hewan rata-rata nusok pertama hewa dulur sorangan dengan bajarang. Kadang-kadang dulur sorangan kene nu jadi rurujit geus aya ti dituna. Rasul berjuang ke Taif. Apa ketika itu disambut, bukan disambut Rasulullah berangkat, tapi Rasul tetap tenang. Akhirnya Rasul berangkat menuju Makkatul Mukarramah. Barang datang ka Ma'la Kangjeng Rasul. Nah, caket makbarah Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra, caket makom Syekh Nawawi Tanara Banten, dekat makom Abu Yadaman Huri Cigaduan, dengan makom Ibnu Hajar Al-Haytami. Maka didinya ayat jin. Masya Allah, jin akhirnya beat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka jin arasuk Islam ke Rasulullah. Maka ketika pada waktu itu hadirin Rasul berangkat lemapah bari maca Quran. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rusdi fa'amanna bih walan nusyrika bi rabbina ahada. Ngenahan tuh Pak nyawa tak kena ngenahan mas atau bisa kan ya. Makanya pemuda musola naon deh karena Al-Ittihad dengarkan musola Ittihad di dia lamun biasa mikra bulan puasa teruskan, tapi ingat
maca Quran kudu bener. Lamun maca Quran dadalek dogan ulah kana sapeker ilsin kadang-kadang ilsin kan ya isin. Makanya Pak Lurah, saya sering bilang kepada Bupati, Bu, perbub kan, ibu nggak bisa bikin perbub, nggak apa-apa. Iya Kiai, kenapa? Tolong kalau sambutan DPR kah? Terus asda kah? Mau camat kah? Pak Lurah kah? Tolong kalau sambutan anak-anak kurang titah balalajar malacakur. Ayak Bupati bikin perbub wajib ngaji ba'da mad. Tadi dengek masyarakat. Bener. Rata-rata ngomean HP. Ulah nyalakan anak jatang korak indung bapak lagi ngomean HP baik. Ngalah kasaha uyah moal TS kaluhur. Bener tuh. Ibu pejabat lain, bapak pejabat lain, pembisnis lain, tukang dagang lah, wanita karir lah, geskol, kudu gablek pol, kudu gablek kais, tereh malalod, ulah ngomean HP Pak. Akhirnya buka YouTube, punten Pak, YouTube itu ngagorengkan HP. Benernya 40%, itu saingan. Kieu itu kieu, berapa dia kieu? Akhirnya goreng sangka. Cek sadia gitu. Itu si anu. Coba tanya si anu di YouTube, ya. Cenah dia hirup goreng. Tung apa goreng-goreng sangka. Akibatnya medsos. Betul apa tidak? Oh, mau itu ibu-ibu ngomongin ayo bicara hewa kasih ya. Ih, dia kenal nonton hewa di buku-buku. Belum tentu kebenarannya. Iya Pak. Masya Allah. Makanya wayana ya ibu-ibunya. Ayat cina HP. Ay bisa ngendalikan mahop baik. Ngan kadang-kadang udah menengis kieu yang ngomong HP yuk. Atuh mungeureun. Kuaripan Pak Mall tutup. Atuh paket. Tunggal poe mending lieur hulu aing ge. Assalamualaikum. Paket. Mata kesalakin dia dulu baik. Kadang-kadang dia dulu, kadang-kadang eta pamajikanna mun dipuyeng. Cenah aing pusing ka bapak dia. Kadang-kadang aing dipencetan, kadang-kadang paramek lihat dulu baik aing kitu cenah ieu bapak tiraha dia dulu. Cek pamajikanna salakeun puyeng ti barang kawin jeung dia cenah aing dia dulu bae nama. Mereka loba menta eta pamajikan ka salaki. Ya Allah, para hadirin wal hadirat, makana bulan Rajab dia bulan tobat. Geura tobatan dosa-dosa urang. Lobakan istighfar. Anibu ila rabbikum wastaghfaru dzunubakum. Kenapa balik ke Allah? Bulan Rajab. Geura tobat ke Gusti Allah. Masya Allah. Para hadirin hadirat. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rusdi fa'amanna bih walan nusyrika bi rabbina ahada. Rasul kerem apa? Cek jin ya cek jin. Inna sami'na qur'anan ajaba. Kami ngadenge Muhammad baca Quran meuni indah. Akhirna eta Quran yahdi ila rusdi nuduhkeun kana jalan anu bagus anu bener fa amanna bi. Akhirna cek jin kami arariman ka Allah Subhanahu wa taala walan nusyrika bi rabbina ahada. Kami henteu musyrik ka Gusti Allah. Para hadirin wal hadirat, apa nu dicokot pelajaran di dieu? Teuing urang berjuang mah terus masyarakat nu teu saboro nu penting urangna ulah ku nafsu sing ikhlas berjuangna. Geus teuing masyarakat nuturkeun sugan jin mah ilu ka urang. Nunaun boga rakyat jin marah. Aya nu koret paling panu kanyawa da hukum eta. Kiai boga santri pan cenah santri dia mah kosong bae tenang tapi ti penting rame jin malulu santri aing mah. Sariyunun kabehan ge.
Akhirnya masyarakat Taif tidak ada yang ikut, tidak ada yang iman kepada Rasulullah, tapi jin digerakkan ke Allah. Wa inna minal muslimuna wa inna minnal muslimuna wa inna minnal qasitun. Jin aya nu Islam aya nu kafir. Aya jin Islam aya jin kafir. Matak mun aya nu kasandingan ulah sok ditanyaan, jurig. Ieu mah kasandingan, ai dia ieu cenah ieu di mana? Aing ti kamari. Aing coba sebenarnya hayang naon, aing hayang kopi pahit. Kumaha mun amis leuwih hade. Jin goblok. Nu nanyana tolol. Matak lamun nu kasandingan ulah dibawa ka dukun, tambah ngaco. Ditanyaan kasandingan. Jin, kunaon dia cenah? Aing ieu bapak kolotna ih. Bapak kolot di mana? Di bolah ditu. Kunaon jeung cenah kana hayang nempel ka pakana inju aing lain naon, aing keur hees dikihan. Di mana? Di liang sirum. Waya negara balik deui teu hayang aing boleh hayang mentar rokok heula. Rokok naon? Gentong. Tusum kuring males teuing propos ge hade bae. Setan kesrek tanu kitu ngaranna. Matak mun aya nu kasandingan ulah dicampe tilok ulah apa? Awas cokot teh kotok lantu. Seseger kana bibir. Aduh enggak sadar. Iya mau ditanyaan. Aduh kahayangna jurig ieu. Nggak segera balik moal ke jam 3 balikna. Kebelamat candahari. Geblek ge. Bacakan surat jin. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarum minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rusdi fa amanna bih wa lan nusyrika bi rabbina ahada. Kabur kege. Buku cenah dibacakan ayat Quran bikin pinter. Eta jin Islam. Dibacakan Yasin deh. Pinteran kena aing. Dilalawe ku jurig tutungna. Bacakan ayat kursi. Bolak-balik dina walaya uduhuna 3 kali. Sawan kege. Gitu. Tedaikeun sawan keneh bae, cokot Bang Bara, seumeutkeun kena teu kena irungna, kayak dicocok ku Bang Bara. Untuk gegelepekan manehna. Bener. Tawon lebih bagus. Mun bisa sasayang. Coba ya jurig jeung katakistan teh sawon. Tawon embregeun tawon dak kurang. Nah, akhirnya Rasulullah SAW berangkat ke Makkahul Mukarramah, terus ke Hijri Ismail. Rasul pala hadirin dikumbah ku cai Zam-Zam. Horeng Rasul, ternyata perjuangan Rasul susah ke Taif, susah di Mekah, ternyata rek dihibur ku Allah. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Ternyata Rasul rek dihibur ku Allah, rek diangkat derajat ku Gusti Allah. Urangnya gitu baik ketika jelema menangka susah, muntangna ke Allah, tidak berharap kepada manusia, yakin bakal diangkat derajat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabbal. Akhirnya Rasul di Isra jeung di Mi'rajkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Moal dibahas ku kula Isra Mi'raj nama lantaran kabihan ge geus nyararaho ngan kabihan ge meureun carita nu tadi maka karak rada ngadenge nya. Tah horeng kitu hikmahna
ketika orang musibah husnudzon ke Allah, insya Allah bakal diangkat derajat. Begitu Rasul di Isra dan dimirajkan, dihibur oleh Allah Subhanahu wa taala, diundang langsung oleh Allah. Balik Rasul Isra Mi'raj, ulah ngomong menang oleh-oleh kurang pantes. Kieu nyariosna Rasul Isra Mi'raj kenging tugas. Ulah ngomongkeun oleh-oleh, doang ti menes bae balok. Harak oleh-oleh. Tapi menang tuh beda kan tugas jeung oleh-oleh. Beda tuh. Beda. Kenging tugas nyatana sok mata kaya nanya ibuna sholat, bapana, minantuna, anakna. Nah, cek ibu-ibu mata kayak tidak kiai. Ulama jarareng, pararus, hararan. Pulang gitu teh, kebenaran bukan salah ketilok sholat, salah teteh bawa kanu gitu. Nusuk sholat ngebuat degene, bawa kanu tilok. Itu aja nasib abdi tuh, nasib teteh. Cenah ulama puyang hayang minta talak doraka. Ibu minta talak ke salaki, kumeda salaki tilok sholat asal Islam be salakina. Tilok sholat urusan manehna jeung Allah, minta talak doraka, ngadu ke hakim mau didenge. Sabab lain bagian anak. Contoh, urang gonggong, ibu dari mana? Dari Gonggong, Pak. Ada apa kesini? Mohon maaf Pak Hakim. Iya ibu mah hayang ditalak ku salaki ulama. Apa masalahnya? Puyeng, kunaon? Boga salaki kebeneran Pak tilok sholat. Islam. Sok sholat Idul Fitri doang. Jadi ulama yang ditalak bae geus desa laki minta talak eueuh teh kena alak mohon alak cenah kula. Puyeng ulama cenah ieu. Cek kaki mohon maaf saya tidak bisa nalak karena ini bukan aib nikah. Moal. Muntah mah kieu ibu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu di mana? Ti Gonggong Pak Hakim. Aya naon ka dieu? Abdi mah rek rapa. Aya kitu kunaon? Hayang kena ditalak ku hakim. Ari kitu salaki ibu teu kena alak. Naon masalahna? Lain naon? Masyaallah eta barangna doang terong dileog. Ngulapes Pak Hakim padu. Ai tadina pugu ngulapes. Pan hayang kanu ngulapes doang terong dileog teu nyahopan. Salaki ibu teu daek nalak, teu daek. Meunang rapak. Itu aib nikah. Maaf. Lain ngomong jorok kulit. Kartos. Wih kartos deh. Ges Rasul menang tugas di Gusti Allah. Salat nu 5 waktu, matak sarolat. Iya dina Pak ya mun bungsu sahirup salat. Deuleu ya, na salat mah. Rabbik firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini. Hayang jag-jag salat. Rabbik firli mugi Gusti ngahampura dosa abdi. Warhamni mugi Gusti mikalos ka abdi. Wajburni mugi Gusti nutupan anak kasusah abdi. Warfa'ni mugi Gusti ngangkat derajat abdi. Warzuqni duit ya Allah, duit ya Allah, salah kita usaha ya Allah, alumbuk segala mak buruk ya Allah, duit ya Allah, duit. Kata warzuqni eta dengekeun ku ibu jeung ku bapak. Sak Rasulullah idza kabbara al-'abdu lis-salati fayaqulu Allah ta'ala lil malaikat ya malaikati, di mana-mana takbir hiji hamba usolli fardhu dzuhri cek urang dia arba'a raka'atin mustaqbil qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala atau adan lillahi ta'ala Allahu akbar, maka Allah Subhanahu wa ta'ala merintahkeun ka malaikat ya malaikati irfa'u dzunuba 'abdi hatta ya'budani tahiran. Malaikat cokot ieu hamba aing nu keur salat dosana kabeh tarik sehingga manehna salat ibadah ka aing dalam keadaan bersih. Ulah aya dosaan sagede kuman-kuman acan. Para hadirin, begitu diangkat ku malaikat dosana. Cek ieu nu salat. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Cek malaikat, "A nu'iduha?" Gusti, kumaha dosana balikeun deui ta ulah. La yaliku bikarami inni qad ghafartu lahum. Teu pantes malaikat kudu dibalikeun di dosana. Izin aing cek Allah dengan kemuliaan aing, dengan kalamanan aing, dengan berehannya aing. Qad ghafartu lahum. Aing geus ngahampura ka jalma hamba aing anu sok daek salat. Dohor salat
bersih dosana. Geus dohor teh kalau ngomongkeun batur deui bae. Geus ngomongkeun batur teh kalau kajian maksiat deui bae. Dur asar salat deui, bersih deui. Nyieun dosa deui, magrib salat deui, bersih deui. Masya Allah. Insya Allah ketika terus-terusan gitu, andai kata orang berbuat dosa leutik maka sabet dina salat dihampura dosa ku Allah. Mantak saralat pang sangeuk-sangeukna ibadah eta salat. Sangeuk nu pang sangeukna salat, pang sangeukna ceng salat Isya. Aduh lain bapatah. Nu kadua subuh. Tah dohor tah sangeuk deui tah. Asar deui rah eta lain bapatah. Atuh kabeh burung aya kitu. Mata kesok, hei, mata ke cina kiai kula mah puyeng, cek ibu-ibu mata ke pus. Lanjut kumaha tuh kiai lesteng bu, eta mah urusan teu salat salaki ibu mah jojong bae salat ngaji ibadah ka Allah, masak nu ngeunah di imah. Salat kitu salat sabodo amat, aya teh can tilok salat kiai, lesteng itu urusan kebo bae. Mun isuk-isuk teh tanya, endek ka mae, endek ngopi heula teh endek cara pola, oeh. Ya embung eta salah disebut kebo mah. Hayang subur makmur masyarakatna salat, rumah tangga hayang adem salat, hayang jembar rezeki salat. Ibu usaha salaki ibu hayang teu maju, jawab hayang teu maju, dorong make gerobak. Salatna bae balenerkeun, salatna balener geus na salat ge cukup mementa ka Allah hayang naon rukun Islam anu 5 kabeh aya dina salat. Hiji sahadat, nah salat aya usaha sahadat. Aya nu kadua salat jenisna tama nu kadua mah jenisna salat. Nu katilu zakat bersih, salatna kudu bersih. Tina hadas gede hadas deut. Bajuna kudu bersih ulah aya najisan, awak urang teu aya najisan, berarti kudu suci, kudu boga wud. Tina hadas leutik jeung hadas gede. Zakat bersih. Nu katilu puasa. Salatna kudu puasa, lamun aya ceul diteleg batal sarua dina salat ge. Batal. Alhamdulillah. Nu katilu munggah haji. Nu kaopat puasa, nu kalima munggah kumaha munggah haji aya una salat aya usolli fardhu dzuhri 4 rakaatin mustaqbilal kiblati. Di mana kiblat? Ayeuna di Nah, pawalli wajhaka syatral masjidil haram. Desah jelema anu kata salat di hareup timur. Ari ieu cenah ka barat menang saha menang ngiblatkeun, saha anu ngiblatkeun kiai nu ahlina. Mantak sing kararade nyieun mushola, nyieun masjid, ulah sok sakadaek. Punten di SD waris sok loba mosok aya mosok kan saya pemerintah tukang bas ulah main bangun bae pan dia mah teu nyaho elmuna nanya ke ustad setempat kumaha ustad mandomna aya elmuna 25 darajah bertepatan rukun hajar aswad 27 darajah bertepatan dengan rukun dengan rukun dengan multazam. Hayu aya elmuna tata cara ngiblatkeun salat kasanu bisa kiai nanti bisa nanti nanya deui ke mana bae gitu ulah sok nyanyawanan main baratkeun bae loba di musola teu make pandoman akhirna ngararacok nanya ka ahlina ulah sok nyanyawan iya bahaya batur kadinya salat jeung menang ngiblatkeun manehna maena teh nyaho ilmuna sasar kabeh dosa dia hukumna tah nanggung jelema nu salat di dinya bari teu ngiblat makana ulah coba-coba ngiblatkeun masjid mandom masjid aya ilmuna itu Indonesia 25 darajah lempeng pas rukun hajar aswad wal hadirin hadirat sagala kabeh aya ilmuna ternyata ulah sembarangan. Silakan Anda yang jadi pejabat berkiprah di daerahnya masing-masing, nu jadi ustaz jadi kiai berkiprah di daerahnya masing-masing, nu dina dagang berkiprah di daerahnya masing-masing, nu dina patani naon bae berkiprah di daerahnya masing-masing. Wayahna urang ngahiji kabeh babarengan kabeh salat ulah tinggalin berjamaah mun bisa 5 waktu, mun can bisa 4 waktu, mun can bisa 3 waktu, mun can bisa 2 waktu, mun can bisa sawaktu sakali, mun can bisa keneh ulah sampai ninggalkeun salat ngaji saminggu sakali jeung tatangga sing alakur ulah pagoreng-goreng sangka kudu bagus-bagus sangka ieulah eusina Isra Mi'raj sakitu nu kapihatur moga-moga aya manfaatna billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.